Namina iyalah orang kuari boga oleh-oleh Isra Mi'raj hasilna salat 5 waktu. Cak pikiran Kangjeng aing titah nyampekeun Isra Mi'raj berikut oleh-olehna salat, sedengkeun ieu nu iman saeutikan asana moal percayaeun aing berangkat ka Masjidil Haram terus naik ka Sidratil Muntaha kemudian dengan 2 jam asana lah moal percayaeun keur ngalamun kitu jol Abu Jahal CS mad keur naon mad pugu ieu keur aya anu dilamun bangun pusing amat bad nyeta eta wajalasa deui ilaihi calik diuk itulah calik diuk Abu Jahal gigireun Kangjeng nanya bangun puyeng amat sih aya naon sih pugu tadi kula bentas diisrokeun ku Gusti Isra min aina ti mana ila ain ka mana ti dieu ti Masjidil Haram tapi ka Masjidil Aqsa ajo di Masjidil Aqsa naik ka luhur ka Sidratil Muntaha maneh diisrokeun peuting ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa kemudian naik ka luhur langit haju subuh-subuh kuari geus aya deui di dieu berani teu ngomong kos kitu kama hadastani ilaya lamun ka kula naon kitu karana ngundang umat sekitar Mekah ieu ayo eta Abu Jahal giat luar biasa ya Bani Sakif ya Bani Lu'ay ya Bani Ka'ab ta'alau kadarieu aya nu edan ngomong ya kadaya darata dog geus darariuk kabeh simpul aya nu geus nundutan segala geus neleanjem segala cek Abu Jahal mad jelema geus loba caritakeun kumaha hadis kama haddastani caritakeun sakumaha nu kumaha caritakeun ka kaula aya caritakeun Kangjeng tina batu langsung tatih dulur-dulur wahai Bani Ka'ab kaum-kaum Quraisy nu aya di dieu nu haladir di dieu kaula tadi peuting tas diisrokeun ku Gusti Allah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa kula naik ka Sidratil Muntaha kemudian kubailal fajri kula geus aya deui di dieu eta urang Mekah aya nu kieu bae ada Muhammad Isra aya nu kieu bae ya percaya eta berbagai tingkah manusia saat eta Kangjeng Nabi nyeri luar biasa sanggeusna teu percayaeun teh ayeuna mah kieu lah Ahmad cek Abu Jahal jeung tokoh-tokoh nu sajana muncul Mut'im bin Adai cek Mut'im bin Adai aing mah memeh kajadian ieu mah ieu berita-berita maneh teh ieu teu sabaraha teu percaya mah teu percaya bae ngan teu sabaraha tapi kajadian ieu mah waduh aing mah geus luar biasa teu percayana ge teu percayana deui cak Mut'im bin Adai nu mantak langsung Mut'im teu kebal paeh kafir teu percayain jasa Abu Jahal nanya ke Abu Bakar naon maneh percaya cek Abu Bakar leuwih ti ieu tentang khobaris sama berita-berita langit leuwih ti ieu ba'idul min hadza kula percaya leuwih tibatan ieu ge percaya kula mah tah nu mantak Abu Bakar boga gelar Siddiq lantaran batur can kahartieun nyana mah geus ngabenerkeun Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi layla minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa
wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa al-ayah. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bainama ana naimun baina rajulaini iz atani al-hadis. Dipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci, anu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rawuh para tabi'in asbat tabi'in. Al-mukarramun para alimil ulama, para asatid, wabil khusus kasalah saurang zuriat Rasul nu teu asing deui di kalangan berbagai kalangan, terutama di kalangan pengusaha, leuwih-leuwih di kalangan preman, nyaeta Al-Habib Abdur Razak khariqun lil adat. Mudah-mudahan ku kehadiranana anjeunna di tengah-tengah masjid ieu aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pinuh ku kucuran rahmat Allah Subhanahu wa taala. Oge ka Kiai Haji Jundan ti Cikande, Provinsi Banten, lewat Tangerang saeutik. Tungtung Tangerang lah. Alhamdulillah anjeunna parantos hadir di tengah-tengah urang. Kalayan lungsur mana, rungsul gali, kibar mana nyampaikeun tausiah ka urang. Mudah-mudahan anjeunna dipasihan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun sakali deui mudah-mudahan dipasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para qori nyaeta tos teu asing deui Haji Mansuro terakhir Al Ustad Badul Wasit. Mudah-mudahan ku ayana dibacakeun Al-Qur'anul Karim urang bisa nuturkeun hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Segenap para panitia penyelenggara PHBI, yakni Isra wal Mi'raj junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu kusim kuring dimulyakeun. Terutama
Bapak Bupati Kabupaten Tangerang, Bapak Ismet Iskandar anu diwakili ku Bapak Kesra baheula mah kuarima jadi bina mental anu haju kurang mentalnya na. Alhamdulillahirabbil alamin hadir di tengah-tengah urang. Mudah-mudahan ku ayana nyana hadir di dieu mentalna jadi teger. Tambah semangat mentalna sehingga nyana ngadidik mentalna benar-benar prima setelah nyana teruji di Al-Istiqlaliyah. Dina wengi ieu alhamdulillahirabbil alamin acara tahunan nu biasana diselenggarakan sederhana khusus ku masyarakat Sukamantri selama aya almarhum Abah Kula. Kabelah dieuna teu diondang teu naon makin rada ngagedean ge nu hadirna ari konsumsi nama meota. Tapi lain teu maksud ngayakeun konsumsi lantaran konsumsina disundatan khusus dek ngajamu Habib Rozak doang. Sesana jangan bangun masjid. Nu mantak kajeun urang mah teu dahar ge Habib Rozak bae kena gupak habak. Alhamdulillahirabbil alamin nu padahal simkuring mah geus direncanakeun khususna simkuring umumna ahli Sukamantri lantaran geus ngundang dua mubaleg atuh moal nyarita moal mere tausiah. Tapi barang tadi diharewos saeutik mah kudu bae ya atuh berarti saeutik bae deui atuh. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nu direncanakeun ku urang takziman wa takriman ngagungkeun ngamulyakeun kajungjunan nu dina bulan ieu bertepatan bulan Rajab aya hiji sejarah anu luar biasa lain bae di Indonesia bahkan di mancanagara. Peringatan Isra dikembangkan, diramekeun, di tengah-tengah ngaramekeun peringatan-peringatan Maulid, Isra jeung sajabana loba kelompok-kelompok anu mengkat mengantikeun kana Maulidan jeung Rajaban. Terutama di Indonesia ayeuna geus kadenge bae ku ceuli urang nu ngabid'ahkeun nu ngaharamkeun dengan berbagai alasan nu dikucurkeun ti Saudi Arabia ka dieu. Na iyalah nu mantak haju kulas semangatna timbul deui yu urang Rajaban terdorong ku tegoran-tegoran masyarakat sebab kahareup bakalna ieu nu ngalarang perayaan Maulidan jeung Rajaban bakal nampak sebab geus dikondisikeun modalna ti Saudi Arabia melalui organisasi jeung partai. Mungkin bapak-bapak ibu-ibu can nyaho kula moal wakamere nyaho partai mana anu didanai ku Saudi Arabia nu di jerona ngaharamkeun jeung ngabid'ahkeun Maulidan jeung Rajaban ke bakal nampak. Numantak memeh eta nampak urang gedekeun sakaligus urang nyieun partai.
Partainya lain P3, lain Golkar, lain PDI, lain PKB, partai muludan. Kan KPU-na geus teu narima ya. Tutup. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama nuku kurarek disampaikan ke Bapak Bupati, rasa terima kasih anu mendalam. Walaupun di mata orang Cikupa Pak Ismet jore lantaran jalan gajrug-gajrugan, di mata orang Mauk jore Pak Ismet lantaran jalana luar biasa hampir sarua jeung laut. Di mata orang Pabuaran Makomo datang ka dieu ge mun teu bari sahiber mah teu bisa. Tapi di mata orang Cilongok Ismet adalah Ismet. Jelek atau baik bupati kita yang telah memindahkan gardu. Jelek atau baik bupati kita yang pernah memindahkan gardu dengan cepat dari pojok sana ke sini. Pemindahannya kurang efektif. Naon sababna? Saat eta eueuh jalan alternatif nu itu jeung belum ada jalan ini. Jadi tergesa-gesa, planningna diatur ku sekretarisna, Amin Rais. Jadi kurang bagus. Barang jadi eta gardu di dinya tah pas pisan horeng pintu hek. Jadi lamun urang ningali pas lawang aya gardu atuh tidak etis, mending kuburan sekolah mah didinya. Daripada gardu mah kuburan mah teu bahaya, paling ge jurig ai ieu mah pan ngabeledug. Maningan jurig tanu kaluar, mending ngabeledug coba ayo. Mending jurig kan? Atau emang potongan jurig kabeh. Nah, sekalian aya wakil bupati, saya pribadi, panitia masjid, desa Sukamantri khususnya, umumnya yang sangat peduli terhadap lingkungan di sini. Dengan pemindahan yang kurang efektif, disadari bahwa ini adalah kesalahan kami. Tolong sampaikan ke Bapak Bupati, pindahkeun deui. Gitu. Catet eta. Sebab Pak Camatna teu hadir sieun ye. Camat anyar teu hadir. Aya eueuh kan? Kemudian Kapolsek anyar teu hadir. Kemudian mana deui nu teu hadir? Ya, dan Rabil teu hadir walaupun nu jelas mah ai di luar mah aya. Aya kage muncul pas dahar pasti. Oh masalah sih. Oh masalah hanya kebetulan ieu aya putusan Pak Bupati secara formil dicatat, direkam. Ieu bukan suara saya tapi suara masyarakat yang dikeluarkan melalui saya. Jadi sakali deui ka Pak Bupati lamun hayang langgeng jadi bupati nanya ieu teu kudu sabulan deui kudu pindah tanpa make oret-oret. Oret-oret eta permohonan cukup bae ieu wakilna duaan, lamun teu disampaikeun awas ngeunah. Yang pertama. Yang kedua, sangat terima kasih kepada Bapak Bupati yang tanpa oret-oret, cuma sekedar bisik-bisik, permohonan jalan telah dilaksanakan secara optimal. Mulai dari naon gitu ngaranna pengurugan sampai pengerasan, dan sekarang sudah di hot mic, dicor. Bahkan aya tambahan ka dieu barang pemborong nadek balik bebeja kakula Pak Kiai 2 hari lagi selesai. Jadi saya mohon pamit besi Pak Kiai keur eueuh. Ulah waka cekula can anggeus. Udah Pak Kiai udah selesai tinggal nunggu dicor kering. Enca, mana deui?
ieu pangecorkeun ka dinya. Cak jana teu aja eueuh anggaranana, eueuh aya pangecorkeun. Cak jana tunggu ABT bae duit ABT-na jang ente, kuari mah ti heulakeun. Eledet dipangecorkeun gunyana. Ya tetap terima kasih nama atuh ka Bupati jeung ka pelaksana. Jadi alhamdulillahirabbil alamin. Cek ulah aja bupati mah teu pantes jadi bupati. Teu pantes ja Pak Ismet mah neulededeganana nya nama gubernur. Beneran ja? Le bupati mah Rozak lah, Habib Rozak. Kita mah kuduna jadi gubernur. Neuleut tanjagna, kepinteranana jeung segala rupana nyana pas jadi gubernur. Entak sabenerna mah eta gubernur nu konde teh sakara. Ieu atut bading ganti bae ku Pak Ismet. Lah kadengen ku atut mah enak aja lu. Gua berapa miliar habisnya. Sabodo sararia tuh lah itu. Eta kahiji. Nomor kedua malam ieu urang rek nyaritakeun ta'ajub. Ta'ajub eta lamun dina alfiyah mah disebutkeun idraku umurin goribah khofiyatis sabab. Manggihan perkara anu aneh anu samar can kanyahoan sabab. Heran cek bahasa urang mah, cek bahasa Arab mah ta'ajub. Barang asup ka dieu lembur Cilongok aya masjid nu sakieu megahna heran amat cenah teh masjid gede amat jeung megah can kanyahoan sababna ta eta ngaranna ta'ajub nu kos kitu. Barang geus nyaho mah sababna idza zahara sabab batalal ajab. Tanyakeun emang eta nyieun masjid gede kitu jeung mahal kitu nang ti mana modalna? Oh lain nang ti sasaha, modalna ieu eueuh nang ti pamarentahan. Bupati ge teu nyumbang, camat henteu, komo ka polsek henteu we bakana. Eueuh nu nyumbang. Emang diulah tanan ulah ku kula. Pak Bupati geus ngabisiki ka kula pertama deuk mere 500 juta untuk masjid jangan. Sekula ulah terus terang. Pak Bupati mau urusan jalan beta bidang Pak Bupati, masjid bidang kula. Oh nyana ge henteu aya mentek nyana urusan jalan. Kula urusan masjid. Jadi ieu hasil musyawarah masyarakat Kampung Cilongok. Setelah musyawarah kemudian dilaksanakeun, dipasrahkeun ka Gusti Allah. Kula nu Allah, masyarakat nu Allah, dititah ku Allah, nyanggakeun ka Allah. Wujudlah sampai saat ieu geus 80% menelan biaya 4 miliar leuwih. Alhamdulillahirabbil alamin. Jerona ieu masjid perlu diketahui 1000 meter. Jadi lamun arasuk ngajajar eta adalah muat 2000. Luhur berarti 2000, eta renggang berarti 4000 atas bawah, eta keur carita renggang. Jadi lamun dirapetkeun asup bangsa 5000 lantaran lolobana emang sok hayang rarapet bae ngantak dirapetkeun. Lamun teu rapet teu bagus. Sariri kitu. Nah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ta'ajub. Barang orang ningali aya jelema di tengah-tengah loba jelema awewe loba aya we nu geulis hiji bae main cerang luar biasa, masya Allah. Ai itu si juri apa setan budak. Ta'ajub garana. Ketika ta'ajub aya babacaanna maca subhanallah. Mun urang manggih nu geulis subhanallah walhamdulillah, masya Allah. Tak eta paranti ta'ajub. Lamun aya jelema naik motor kenceng jasa set melebihi kapasitas, ta'ajub da teh garana subhanallah walhamdulillah. Tak eta paranti heran teh subhanallah. Setiap manggih nu aneh-aneh geus bae bacakeun naon
subhanallah walhamdulillah. Eta lalagaan leutik mah dibacana, tapi lamun ditimbang cek Kangjeng Nabi kalimatani khafifatani, dua kalimat enteng alal lisan dibacana subhanallah walhamdulillah, tapi sakilatani fil mizan, berat ditimbangna. Lamun ditimbang dunia sabelah jeung subhanallah walhamdulillah sabelah, beratan subhanallah walhamdulillah lain lalagaan. Nu mantap ku berat-beratna tilok dibaca berat. Mulai kuari mun manggih nu aneh baca subhanallah walhamdulillah hiji kitu bae geus. Lamun urang manggih nu aneh naon bae subhanallah walhamdulillah. Mantak aya kiai naik angkot, barang naik angkot pahareup-hareup jeung si mbak make rok mini. Aneh kan bagi kiai mah, ceknya subhanallah, cak nu saurang alhamdulillah. Teu salah eta ngan salah nerapkeun, teu salah ngan salah nerapkeun. Ai dinu kitu-kitu teh mah tulah alhamdulillah. Innalillahi wa inna ilaihi, telah pulang si mbak ke rahmatullah. Nah iyalah subhanallah. Nu mantak lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi piluh ku subhanallah. Sebab aya 10 keajaiban di Kangjeng Nabi nu teu pernah aya di salian Kangjeng Nabi. Anu dinazomkeun ku Syekh Nawawi, lam yahtalim qattu toha mutlaqan abada wa matasa aba aslan fi madaz minhu dawabu falam tahrab wa ma waqa'at zubabatun abadan fi jismihil wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisat wala yurazilluhu fi syamsi zufatani, dan selanjutnya deuh mun ku urang dihartikeun saeutik bae. Lam yahtalim qattu to Kangjeng Nabi teu pernah ngimpi baseuh, teu pernah ngimpi jima, teu pernah Kangjeng Nabi mah maksum. Kangjeng Nabi mah salila hirupna teu pernah ngimpi jima. Kangjeng Nabi mah komusna urang mah hayang ngimpi jima, malah lamun teh amah resep jasa ka awewe sok nanya ka kiai, kok aku lagi anu nanya kiai aya jampena naon paranti ngimpi sia nanya ke nu kitu. Aduh teu sopan jasa murid. Nanyakeun hayang ngimpi ka Habib Rozak bae eta mah. Tapi aya babacaan ditulis ku urang wasyamsi wadduhaha wal laili wasyamsi wadduhaha wal laili wal qamari wasyamsi wadduhaha wal qamari idza taraha. Hiji tah sakitu bae tulisna. Ditulis di handapna ditulis wattini wazaituni waturi sinina. Terus tulis deui di handapna walaili idza yaghsha, bangsa lael-lael gitu tah. Walaili idza yaghsha di handapna tah nu moal dibere nu di handapna eta nu mahalna tah. Tulis we ku urang di leungeun atawa dina kertas. Urang bacakeun, urang hayang ngimpi jeung saha. Ya Allah ya Rabbi mari sahak. Jadi bupati henteu nya namanya ngimpi wae jeung aing. Tiupkeun foteun dan handapeun anggal. Beuh ujianna. Ngan moal dibikeun ilmu-ilmu kos kitu mah. Moal kajian kumaha ge. Geus dipasrahkeun kabeh ka Habib Rozak. Kangjeng Nabi teu pernah ngimpi jima. Lam yatalim qattu toha mutlaqan abada sapanjangna masa wa matasa aba aslan fi madazamadi. Teu pernah heuai Kangjeng Nabi mah. Sugan Kangjeng Nabi kaciri heuai teu pernah. Teu pernah hamuai Kangjeng Nabi mah tina salawasna masa teu pernah wae kajen kukumaha ge. Urang mah urang jek dieu dundutan heuai. Kangjeng Nabi teh aya. Nu mantak patut dibacakeun subhanallah minhu dawabu falam tahrub
ka Kangjeng Nabi satu hewan teu pernah ngejat lumpat teu pernah. Kangjeng Nabi panggih jeung maung mendek assalamualaikum ya Rasulullah. Kangjeng pendak sareng gajah mendek assalamualaikum ya Rasulullah. Kangjeng panggih jeung ucing mendek assalamualaikum ya Rasulullah. Coba Haji Pendi mun kapanggih jeung emeng ti jauh kene Gus. Wow. Sebab naon ucing ge nyahoeun Haji Pendi sok ngetrok aing caknya. Minhu dawabu falam tahrus wa ma waqa'at zubabatun teu pernah kaentepan ku sireum, teu pernah kaentepan ku laleur, teu pernah kaentepan ku piteuk, teu pernah kaentepan ku rambetuk. Nu sok nyakip teh naon? Nyamuk teu pernah. Teu pernah Kangjeng Nabi mah teu daekeun atuh bangsa nyamuk laleur lantaran Kangjeng mah diciptakeun tina nur Allah. Teu kumaha nyakip lah atuh. Ndek kumaha nyatu teh moal bisa. Eueuh Kangjeng Nabi katerapan ku laleur kaentepan ku laleur teu aya Kangjeng Nabi mah. Lantaran laleur daek euteup sote kanu babauan di jero awak urang aya nu bau. Leuheung lalaki mah nu awewe mah 2 kali bauna. Nu mentak loba laleur. Tuh, Masya Allah. Nah iyalah nu mantak patut ka Kangjeng Nabi mas subhanallah. Masya Allah. Bi khalfihi ka amamin. Pungkur Kangjeng Nabi sami sareng payun. Kangjeng Nabi mah henteu kedah ningali kieu ka pengker teh da katingali ku Kangjeng mah aya saha di tukang teh apaleun. Ini mangsa Kangjeng Nabi keur salat berjamaah aya Abu Hurairah sumping. Abu Hurairah teh kurang ngajajarna kurang lempeng. Cak Kangjeng Nabi, "Hai Abu Hurairah, di hareup aya nu lawong, asup ka nyahoan ku Kangjeng Nabi." Masya Allah. Asup Abu Hurairah, jajaran nu tukang masih kurang lempeng, jajaran setelah Abu Hurairah lempengkeun. Masya Allah. Nu mata Kangjeng Nabi mah subhanallah. Bi khalfihi ka amamin ru'yatun sabatat. Wala yurazilluhu fi syamsi dzufatani. Kangjeng di mana mapah kasorot ku sinar panon poe eueuh kalangkangan. Naon nu dik di kalangkangan da Kangjeng mah nur. Eleh nur panon poe ku nur Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah Kangjeng Nabi. Wa qalbuhu lam yanam. Hatena teu pernah sare, teu pernah kulem. Wal ainu qad laisat, padahal mata mah rajeun nundutan. Kangjeng ge aya nundutan mah biasa, da Kangjeng ge basarun tapi walaisa kal basar. Beda jeung manusia biasa. Nu mantak lagu nundutan bae kulem bae Kangjeng Nabi. Tapi sanajan soca ieu kulem, soca ieu nundutan, manahna teu pernah nundutan. Apaleun bae. Urang mah sabalikna, mata beunta molotot, hate molor. Mantap Kangjeng mas subhanallah. Qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisat wala yura asruhu. Teu pernah katingali tapak Kangjeng kahampangan, Kangjeng kabeuratan. Teu muka bumi teh beres kabeuratan, beres kahampangan nutup deui. Teu pernah sejarah eueuh sejarahna Kangjeng tilas kabeuratan sareng kahampanganna katingali. Eueuh ti dituna Kangjeng mah maksum. Tanyakeun ka si musodek. Panyana eta kan ngaku nabi, coba modal apa henteu? Asana sok bade kieu bisa. Nah lamun aya jelema anu ngaku nabi, heueukeun ku urang, heueukeun. Kan dia cak urang sia. Sia ngaku nabi, bener ngising coba sia. Aya tayan loh. Mun masihkeun aya tayan teu percaya aing mah gitu. Panya aya nabi ngising. Oh ti dituna wali ge geus jarang ngising atuh komo nabi. Masya Allah. Kangjeng Nabi mas subhanallah. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah indah Kangjeng Nabi. Katsfahu qad alata kauman idza jalasu. Di mana cali Kangjeng Nabi yeuna ngaluhuran ti balerea. Mun aya deui nu leuwih luhur deui Kangjeng, tapi stabil Kangjeng. Di mana cali teh pangluhurna bae subhanallah. Katsfahu qad alata kauman idza jalasu. Indal wiladati sif ya zabi muhtatani. Kangjeng begitu brol ke alam dunia parantos disepitan langsung ku Gusti Allah subhanahu. Iyalah subhanallah
Nu mantak dina Al-Qur'an dijelaskan subhanalladzi asra, maha suci Allah anu parantos ngaberangkatkeun bi abdihi ka hambana nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lailati peuting geus dek jaritakeun taajub aneh nu mantak dina Al-Qur'an ge make bahasa subhanallazi ladzi sote isi mausul eusina masdukna da allazi teh isi mausul min syagil umum geus aya masdukna adalah Kangjeng Nabi Allah subhanallazi sarua jeung subhanallah maha suci Allah nu parantos ngaberangkatkeun ka seorang hambana zahiron wa batinan awak jeung jasadna awak jasad jeung ruhna diberangkatkeun ku Gusti Allah ti peuting berangkatna ka mana ti mana minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wajib urang kudu percaya lantaran eta nas Al-Qur'an mun di lingkungan ieu di luarin ieu di mana bae aya nu teu percaya kana diisrokeun ka Kangjeng kudu maca 2 kalimah syahadat. Alhamdulillah urang mah teu susah payah teu hese capek urang mau percaya kana diisrokeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memeh diisrokeun Kangjeng dibelek heula bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri muttaja'an bainar rajulaini idz atahu Jibril. Hiji mangsa Kangjeng nuju di hijri Ismail keur kekedengan lantaran Kangjeng Nabi teh keur meujeuhna diancam ku urang Mekah. Prihatin Kangjeng teh dicaci dimaki dicarekan Kangjeng teh ngembangkeun agama teh lain menang berkat Kangjeng. Kuari urang diondang ka mana berkat meunang ngaji urang duit meunang berkat meunang coba jauh jeung Kangjeng Nabi ulah-ulah kiai biasana Habib nage meunang berkat sakitu ge zuriat Rasul nyana atuh urang onam lain zuriatna nu kuduna mah Habib teh anti berkat mun saeutik loba keutang ya Allah ya Rabb Kangjeng mah dakwah teh door to door dari pintu ke pintu, kemudian dari golongan ke golongan, dari berbagai angkatan ke angkatan, derajat berbagai derajat, terus Kangjeng Nabi teu pernah mundur seetik pun. Padahal dicaci, dimaki, dicerca Kangjeng Nabi, dihina, bahkan Kangjeng Nabi dilukai, tetap baik. Dakwah Islamnya terus sampai titik darah. Tah kos kitu urang teh neangan nu dakwah teh tah mantep lamun aya nu dakwah kos kitu teh. Jadi dakwah teh kudu diondang, kuduna mah di zaman sejuta umat Zainuddin MZ eta teh kudu bake ondangan kuduna mah di mana ieu aya nu loba jelema. Oh ternyata di pasar. Saudara-saudara sekalian. Perlu diingat bahwa tidak ada makanan yang paling hebat kecuali santrini. Tah, kuduna mah tanpa make undangan dikondisikeun aya koordinatorna untuk Jawa Barat, Bandung, Semarang, Surabaya dan lain sebagainya. Nah, leungit be sejuta umatna jadakwahna lain dek ngembangkeun agama tapi hayang nyieun imah ditingkat. Hayang meuli BMW, baby band dan lain sebagainya. Kajieun pabrik. Salah total dakwah kos kitu. Moal berkembang agama. Makin loba nu dakwah, makin loba nu mabok. Makin loba nu dakwah, nu korupsi 52 DPR nu bakal diangkut. Makin loba di MPR korupsi terus mengarah ke presiden terus mengarah ke berbagai bupati nunggus aya catetanana di Indonesia 72 bupati yang akan diadili can nyarahueun kabeh bupati kula geus nyaho 72 termasuk bupati Kabupaten Tangerang Dr. Andes Ismet Iskandar nu mantak lamun ieu henteu pindah jadi diadilina lamun dia pindah kula ngajamin moal kok kiai nyahoan KPK datang ka imah jaksa Assalamualaikum Waalaikumsalam nyana sok ngaji salah satu anggota KPK ngaji ka dieu ngan dirahasiakeun
hiji mangsa datang nyana jeung salah satu rektor di Jakarta. Ngobrol jeung kula sugan teh lain KPK. Ji, saya nggak punya salah, Pak. Enggak, Pak Kiai mah cek kiana. Beusi datang kieu bae deui. Aduh. Ngobrol. Tah, datana geus aya. Masya Allah. Mantap cek kula, Pak. Saya warga Tangerang, ini bupati saya. Jelek-jelek bupati saya, Pak. Sebelum ini aduh, ayah baik. Tapi tetap kula mah ngadoakeun salamet ka kabehan ge ja. Ngadoakeun salamet, teh inget ka malaikat Jibril bae, panggil ku Gusti Allah. Jibril, aya naon Gusti Allah? Mun maneh teu dijadikeun Jibril, dijadikeun manusia, kumaha maneh ibadah ka kaula? Gusti Maha Uninga. Coba Jibril, mun maneh henteu jadi malaikat Jibril, ku kaula teu dijadikeun Jibril, taruhlah dijadikeun Haji Pendilah. Maneh ibadah ka kaula kumaha? Cek malaikat Jibril mun kula dijadikeun manusia, hiji kula madeg nutupan aib-aib jelema. 1.000.000 kali salah tetep ku kula mah deg ditutup. Hiji. Nomor kedua dek diajakan be jelema teh supaya nyaho yen pangeran teh Gusti. Nu kumaha jeung nu kumaha, situasi jeung kondisi kumaha be kula mah dek ngajakan teh supaya nyaho be yen pangeran teh Gusti. Nomor katiluna lamun kula dijadikeun manusia kula mah endek nyaahan ka seluruh lapisan masyarakat. Boro-boro nu iman ka Gusti, cacakan anu kafir ka Gusti, nu maksiat ka Gusti, kula mah endek nyaahan. Tah cak Allah nu mantak maneh dijadikeun Jibril pembawa wahyu lantaran andai kata maneh teu jadi Jibril jadi manusia kalakuan maneh kos kitu. Mantak di alam. Masya Allah. Ilah istimewana malaikat Jibril alaihis. Taya Kangjeng Nabi di belakela gancang caritana, kemudian dibersihan pakai cai Zam-Zam, sanggeusna dibersihan, dicician iman Islam hikmah. Rapetkeun deui sadiakeun kendaraan nu ngaran buruk. Anu kecepatanana sulit dibandingkeun ku kendaraan-kendaraan dunia. Lantaran kendaraan buruk mah kendaraan nu bakal dipake ku urang kabehan jaga di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu kuarina teu boga mobil engke bakal naik buruk. Nuhun cak nu teu boga mobil. Nu kuarina boga mobil dua burukna. Engke nu penting nu jelas di adem di duniana dek nu kumaha lamun ka sorga berarti nyana melewati segala rupa kendala-kendala bakal naik kendaraan buruk. Mentak aya bahasa kieu, ya Rasulullah lamun aya jelema di akhirat hayang mobil bisa tah henteu? Teu hayang cak Kanjeng Nabi mobil, tawa di dunia hayang Innova, hayang baby ben. Di akhirat mah teu aya. Ai kitu kunaon? Lantaran kendaraan buruk di mana ditumpakan ku urang. Macet pan didoyong teu macet didoyong. Urang pan sangheuk teh doyong, sangheuk. Didoyong Masya Allah. Jeung di ditu ditomang Masya Allah. Tah mun kuari urang boga buruk moal macet. Geus arapal kabeh ge lah. Kanjeng ditaekeun ka buruk ku malaikat Jibril, belah katuhu malaikat Jibril, belah kenca malaikat Mikail. Masya Allah naik kendaraan diparapit ku malaikat. Gusti nikmat anu luar biasa. Berangkat set di perjalanan papanggihan nu luar biasa lobana. Teu bisa dicaritakeun ku waktu anu saeutik ngan diantarana Kangjeng manggih awewe irungna mancung, bulu matana bentik, matana bureuleuh, kulitna hejo carulang. Di samping gelisna anu luar biasa teu make BH. Masya Allah, katutupan saeutik. Handap nage, handap. Allah. Aduh Gusti Allah, mangani kami berojak waktu bogaeun.
Cek Kangjeng Nabi mahadhiya Jibril aya eta awewe naon he Jibril. Cek malaikat Jibril hadhihi dunya eta adalah dunia. Jadi gambaran dunia digambarkan ku Gusti Allah ketika Kangjeng Isra adalah digambarkan seorang wanita cantik nu terbuka. Anu sahabae mun ningali awewe geulis tur terbuka, ulah jelema nu teu masantren, nu masantren resepeun. Nu masantren ge ulah anu can jadi ustad, nu geus jadi ustad ge resepeun. Ulah nu jadi ustad lah abuya. Neuleuh nu geulis haju pingpingna kabuka, susu nongtot atuh sarua. Nah, ku tertarik-tertarikna terhadap wanita maka sahabat jelema ku dunya makabita kabeh. Ulah-ulah ningali anu gemerlapan, glamor anu luar biasa, sangkilan sepeda butut, motor butut, mobil butut tersebar. Geus boga hiji hayang dua, geus boga dua hayang dan selanjutnya. Tah lamun urang aman tina dunia eta, urang bisa nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim hiber. Ieu dunia ieu nu bahaya ge. Nu mantak harita di zaman Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Kangjeng Nabi Isa teh dakwah teu boga imah Kangjeng Nabi Isa mah. Begitu dakwah Kangjeng Nabi Isa cak umatna, ya Isa coba hudangkeun tah kuburan mun bener ge maneh rasul gancang caritana kuburan nu mana tah eta cak Kangjeng Nabi Isa mun eta dihudangkeun maneh rek iman ya sahibal makbarah gum biidznillah hei nu aya di jero kuburan hudang kalawan izin Allah hudang begitu hudang gigi brig tas gigi brig aina bighali cak eta jelema mana begal kula cak eta manusia sekeliling Kangjeng Nabi Isa ya Isa alaihi salam aya eta kunaon ya begoli hudang di kuburan cak Kangjeng Nabi Isa lantaran ketika nyana paeh nu dipake karesep di jero hatena begal. Coba nu hiji deui itu tuh hudangkeun. Kangjeng Nabi Isa ngahudangkeun deui ya sahibal makbarah fulan bin fulan gum biidznillah hudang. Begitu hudang aina nakoti mana onta kula jih aya teh papan mana onta aya naon ya Rasulullah iya Nabi Allah Isa cak Kangjeng Nabi Isa nyana waktu maotna nu dipake karesep adalah onta nu mantak almar'u ma'aman ahaba hiji jelema bakal disertai jeung nu dipake ka cintana ulah engke jaga di yaumul kiamah kuari bae ge urang diuk babarengan di masjid macem-macem ka cinta di jero hate aya nu ka sapeda aya nu ka motor aya nu ka mobil aya nu ka jabatan aya nu ka perusahaan aya nu ka karung goni macem-macem lah tah diuk bareng jero hate Allah nu maha uninga ka cinta eta bakal kabawa ka jero kuburan terus hudang ti kuburan saksikeun ku kabehan urang bakalna begitu hudang ti kuburan engke macem-macem aya nu mana Innova pos one motor sugan mana sugan teh sogun nah sing ade kula hanya mepelingan memeh maot ulah aya di jero hate kabawa materi-materi benda-benda dunia hiji be Allah subhanahu dua anu nikmat kedua Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun urang maot di jero hate Allah jeung Muhammad aman hudang ti kubur jaga Allah Muhammad Allah Masya Allah nikmat anu luar biasa tah kula nyarita di dieu si hade isuk pageto bakal maot kade begitu maot awas di jero hate teh nolkeun urusan dunia hiji be Allah subhanahu wa ta'ala ngan kikituan ge hese atuh jak kuari ge kukula katebak ge beungeut na mana beungeut mobil coba kadeule belah dia coba Haji Fendi hayang ganti mobil bener kan tek celi datang ganti ge bosan nyana mobil eta geus eta we dina hate nu itu sabaraha duit kalkulasi bohong teh bae
Nah iyalah sing hade ketika orang maut. Nah iya gambaran dunia. Begitu melaju ke Kangjeng Nabi set kapanggih deui jeung awewe cuman ieu mah kolot. Nini susu geus lambeng ka handap. Geus teu kena dijadikeun jelema tah mah kulitna bagusan dipake bedug tah mah. Ku lambeng-lambeng. Nini jore jasa jore. Tilok aya kasebutkeun aki-aki jore, tapi nini mah nini bengking. Gitu kan cek orang Bandung mah si bengking cek adi nini tapi aki-aki mah teu aki-aki ganteng. Cek awe di hareup bisaan bae pugu aki-aki nu bengking bareng king kabeh atulah. Nah barang kapanggih jeung nini mahadhi ya Jibril eta awe naon ya Jibril. Cek malaikat Jibril hadhihi umrud dunya. Nini eta adalah umur dunia nu diperkirakan moal hirup sapoe aja lantaran geus bongkok batuk bae cileuh segede poleca geus luar biasa kolotna diperkirakan ieu mah sapoe ge moal ieu mah tah umur dunia geus kolot luar biasa. Nu mantak di tengah-tengah kolotna dunia umur dunia tapi urang masih ngadengengkeun urayan-urayan ulama. Tengah-tengah kolotna dunia orang masih ngureikeun tafsir. Di tengah kolotna dunia, di tengah hiruk pikukna kahirupan manusia, mun ka kota mah nu zinah, nu mabok, nu korupsi, nu maling. Lamun urang nyaritakeun pamarentah muringkak bulu, kadeleuna we jalek rem make dasi di dieu sing taraplok, horeng di jerona mah pamalingan. Bahasana bae dihebatkeun korupsi bahasana hebat padahal mah mun bahasa orang pangodokan mah maling. Tah eta masyaallah nu mentak ulah sombong jadi pemerintah jeung ulah asa aing lantaran di Indonesia nu bersih ternyata. Tah ieu ngan dina harti haju lain ditinggalkeun pemerintahan teh neuk saha nu ngurus lamun mundur kabehan ieu urang perbaiki babarengan urang rapihan atuh saetik di berbagai tingkatan desa urang rapihan kecamatan urang rapihan ieu jasarua jelema nu bakal babalik ka Allah nalika hilap wajarlah tapi kewajaran eta buru-buru perbaiki tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulah pesimis ulah suuzon lah nu hirup kuari isuk pageto bakal kapanggih deui nu kuari urang cinta jeung resep jaga di akhirat cinta jeung resep nu ieu keneh mun kuari bendu ka hiji jelema greget ka hiji jelema di akhirat bakal bendu jeung greget ka si eta nu greget eta bakal diadili sabab naon gregetna isin kan insyaallah. Nah iyalah umur dunia geus kolot mantak sing harade melaju terus Kangjeng sampai ke Masjidil Aqsa. Sampai di Masjidil Aqsa kemudian Kangjeng turun dina borok di talian saenggeusna di talian Kangjeng salat jadi imam ganjang caritana memeh Kangjeng imaman kemudian azan heula qomat heula malaikat Jibril seluruh malaikat jadi makmum para mursalin jeung nabiin ngamakmum nu jadi imamna junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu mantak afdalul makhluqat nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam pang abdal makhluk adalah nabi urang tandana ketika rek mi'raj Kangjeng jadi imam malaikat mursalin nabiin ngamakmum kabeh dipengkereun Kangjeng. Tuh Kangjeng langsung beres pasihan cai jeung susu kemudian Kangjeng ngaleut susu di alam ku malaikat Jibril berarti ikhtartal fitrah anjeun geus milih fitrah jati diri kesucian diri andai kata anjeun Muhammad nginum cai niscaya bakal kakerem umat anjeun makalah cek sakaol mah tilu jeung arak nu dipilih tetep susu cak malaikat Jibril andai kata nu diinum teh arak niscaya umat maneh bakal walah wah marabok kabeh sangkilang henteu nginum ge kuari nu mabok loba jasa. Masya Allah
berangkat Kangjeng naik ka luhur langit, kahiji pendak sareng Kangjeng Nabi Adam, kadua pendak sareng Kangjeng Nabi Isa, Nabi Yahya, katilu pendak sareng Kangjeng Nabi Yusuf, ganceng caritana bae geus setengah 12 ya di bujeng enggalna bae. Terus pendak sareng Kangjeng Nabi Harun, pendak Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Harun, Kangjeng Nabi Musa, di langit ketujuh pendak sareng Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Mun dicaritakeun hiji-hijina, luar biasa hebatna, istimewa mi'raj mah. Ka dieu we terakhir Kangjeng Nabi Ibrahim teh hiji nabi anu kasepuhkeunana mah kholwah wae di jero kamar, ibadah ka Allah. Geus we embung we panggih jeung jelema teh. Terutama peuting, geus teu hayang we panggih jeung jelema. Tah hiji mangsa Kangjeng Nabi Ibrahim di jero kamar geus dikunci cepret. Begitu Kangjeng Nabi Ibrahim rek salat kieu jol aya jelema teu salam deui, teu muka panto deui, datang aya di jero bae. Ih, cak Kangjeng Nabi maling sia meureunnya. Lewat mana sia pamalingan? Nyana seuri bae. Urang lamun di jero kamar sorangan bae geus dikunci haju bleg bae aya di jero sorangan bae, asana urang mah kakerlekan teh heula. Juri gimana? Kakerlekan ya bangsa potongan borangan jaka bae ge mah tuh. Ayo ngomong hayang jadi wali ku jurig bae sieun. Ayo wali mah eueuh komusna sieun ku jurig malah nang tangan. Mun urang keur zikir aya kuntilanak, kakarak hiji, dua. Zikir deui, aya dua, tilu. Torojol deui jeung pocongna, begitu zikir Allahu Akbar Allahu Akbar. Golepak. Aduh Gusti, udah ngoborangan jasa boro-boro neuleuh pocong neuleuh kos kitu urang keur sorangan bae di makam aya nu kakertekat gurusak-gurusak. Asana ieu. Ieu kajen kuku. Ieu teh zikir ka mana? Pan ieu teh keur jeung Gusti. Gusti teh nu nyieun langit bumi, Gusti teh anu maha gagah, maha sagala-galana, nu kabeh gerak teh aya dina izin Gusti, tapi begitu aya korosak-korosak, ieu. Komo aya nu payah anyar mah tabrakan, tah? Ieu kajen ku kumaha. Moal misleuk deui. Peureum salah beunta sarah. Ajeuna mah paneuleuh sendal aya balik. Boroduk uslah kaleuweung Gusti, hese jadi wali teh. Merangan nu kitu we hese. Geus ulah hayang wawalianan lah. Ke bae lamun nikahkeun wali mujbir. Tah Kangjeng Nabi Ibrahim pendak sareng jalmi. Didesa ku Kangjeng Nabi Ibrahim, mana anta? Saha anjeun? Cek jana kula malaikat maut. Malaikat maut tuh, alhamdulillah. Ijlis, fadhal. Silahkan duduk, cali. Dieu Kangjeng Nabi Ibrahim. Urang ge bakal eta sing hade ji. Bakal ieu ku bahage. Assalamualaikum. Ana Habib. Kieu cek Kangjeng Nabi Ibrahim sakalian aya di dieu ieu mah rek nanya nanya naon cek malakal maut ari eta lamun nyabut nyawa tingkah anjeun nalika nyabut nyawa akur bae apa beda-beda? Oh beda-beda coba kuari rupa maneh lamun nyabut nyawa jelema mukmin anu soleh coba kos kumaha cek malakal maut peureum atuh engke beunta deui. Peureum malah Kangjeng Nabi Ibrahim begitu beunta, masya Allah malaikat maut geus berubah rupana kasep luar biasa eueuh tandingna jeung seungit luar biasa. Cak Kangjeng Nabi Ibrahim model kieu lamun deuk nyabut nyawa mukmin anu saleh beuleuh cek Kangjeng Nabi Ibrahim ieu mah kajen teuing dicabut ku kumaha ge atuh moal nyeri lantaran neuleuh dedeg pangadeg perangai wajah jeung sajabana beungeunah luar biasa. Nikmat ieu mah geus eueuh nyeri bae lantaran mandang beungeutna teh indah sejuk anu luar biasa seungit. Ulah-ulah neuleuh malaikat maut anu kasep heulanan ieu mah. Urang bae boga kabogoh, bogoh jasa ka kabogoh urang. Hajut ditangampakan suluh di hareupan ku kabogoh urang geus bohewel leungeun tanya ku kabogoh Kak nyeri leungeun tidak henteu bae naon eta lantaran ieu bareuh ge teu
teu panasaran biwirna kadedelekeun. J, emang Haji Pendi keur ngor aku mah gitu. Naik sepeda pan nyana ngabonceng bebenena nanjak cak bebenena turun. Jangan. Jangan terus keot. Ya, cak bebenena udah turun aja ketiga enggak usah. Masih wah. Padahal mah bebenena balik nyana ke rumah sakit ngap. Naon eta bahagia luar biasa, Masya Allah, nikmat nelebeungeut kabogoh nu geulis luar biasa. Dan nu mantak loba nu bebeakan ge, urang Cilongok aya nu bebeakan kawin jeung urang Karawang. Naon sebab na asal geus ada sawah jual budak sawah. Ka Karawang diboyong deui ka ditu teh. Kumaha ada kedokan itu jual. Beaku sawah eta senang kana hate. Coba lamun kawin jeung urang pondok. Teh mana ka Haji? Oh, atuh isi jelema apa jurig sih ya? Eta geus kos kitu manyuna ge geus teu kawawa pan. Mantap ulah teu kawin jeung urang pondok. Nanyana nu teu kawawa. Tah ieu model kieu ye beungeut malaikat maut anu endek nyabut mukmin anu soleh nya kasep luar biasa nya seungit luar biasa kajeung teuing ditarik ku kumaha ge neuleun nu kasep jeung nu seungit. Masya Allah senang anu luar biasa nu mantak seuri begitu dicabut Jawa senyum seuri nikmat anu luar biasa. Mudah-mudahan urang kabehan seperti eta. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim lamun nu pasek kos kumaha nu pasek mukmin mah ngan sok main gaple main remi catur main bola nu karitulah sok mawaan si mbah lampu kos kitu kumaha tah peureum atuh cek malakal maut peureum Kangjeng Nabi Ibrahim beta deui yuh eta malaikat Kangjeng Nabi Ibrahim molotot bae jore luar biasa. Waduh, geus moal aya babandinganna. Ieu mah kasep ieu mah ieu. Ieu mah jore luar biasa. Alah, geus pokona mah moal aya hiji awe resepeun mah jore jasa. Ieu mah cek Kangjeng Nabi Ibrahim boro-boro dicabut nyawa teu dicabut nyawa ge geus jeri. Neuleun jore kitu. Urang pan lamun neuleun awewe teu greget jasa ka awewe teh teu bogoh lah nya hideung nya beke nya gendut pan kitu kira-kira lah. Pan eta urang geus kieu bae. Gitu hayang urang lain kana geulis teh kitu mencorong bae malah di toal aya naon sia leulekeun bae ieu papa nu jore mah pon urang geus jadi beris bae ditambah bau kelek wan deui adah keur lapar ge ujianna teu hayang dahar tah ieu malakal maut teh ya kanu sok main gapleh mah jore beungeut matana molotot hidung anu luar biasa ngaca siap kanu sok main gapleh kitu bakal kulangan sakeun mere nyaho doang sok main rami main gapleh main bola mabok zina judi tah bakalna datangna malakal maut teh kos kitu naudzubillah min cek Kangjeng Nabi Ibrahim teruskeun tah ulah ye isukan digawe oh libur 27 Rajab bener. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim coba lamun nyabut Jawa kafir kos kumaha munafik kafir musyrik coba kusuna peureum atuh cek Kangjeng Nabi cek malakal maut peureum Kangjeng Nabi beta begitu benta tak golepak Kangjeng Nabi Ibrahim pingsan ditunggu 5 menit 10 menit geus ada kata Yehuda toel nyana peureum bae kieu bae peureum bae cek malakal maut teh beunta tuh nu eta keneh lain rupana heuh atuh moal kuat cenah kula ieu coba lalauna begitu beunta teh golepak deui teu kuateun ku jore-jorena teu kuateun geus seremna luar biasa teu kuat Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam ngagolepak 2 kali tunggu begitu ditunggu rada sirna deui cager deui udangkeun ku malakal maut coba bentar nu eta kana lain
supaya tegap neuleuna moal kuat cenah kula moal kuat Kanjeng lalaunan mukana lalaunan supaya kuat lalaunan bener jorek bentak Kanjeng Nabi Ibrahim cek Kanjeng Nabi Ibrahim deu kuat kumaha lantaran buukna kos kawat geus lain kos buuk deh kos kawat beracu terus kemudian letahna ngangsar ka handap matana dibahasakeun kos mata eta nonton nu buleud anggur jadi kos anggur keluar gitu mata ngon gede bauna teu kawawa hidung anu luar biasa geus sulit nyipatana cek Kanjeng Nabi Ibrahim ieu model kieu jang kafir kafir munafik musyrik nah ieulah rupa nu ieu cek Kanjeng Nabi Ibrahim boro-boro dicabut atuh nyawa neuleuna ge geus piensan nah iyalah rupa malakal maut ketika dek nyabut nyawa ka jelema tergantung jelema-jelemaana ya Allah ya Rabbi mantak lamun soleh mapan salam heula malakal maut assalamualaikum waalaikumsalam di mana ya abdi malakal maut alhamdulillahirabbil alamin cak malakal maut ku alhamdulillah pan kula unggal poe salat Allahu akbar kula wudu lillahi ta'ala salat lillahi ta'ala zakat lillahi ta'ala unggal poe disebut lillahi ta'ala pan meureun mun can maot moal kapanggih jeung Allah nu mantak hayang buru-buru kula mau maot lantaran ku maot kula bakal wusul ilallah amprok jeung Allah gegeraan geura cabut nyawana tah nu soleh mah ketika datang malakal maut teh hayang gegeraan kula dek nanya ka urang dieu mun kuari datang malakal maut urang hayang gegeraan berarti teu soleh sing bener abeh soleh beneran mun datang malakal maut hayang gegeraan teu soleh ka tukang coba Haji Pendi Gusti berarti urang can soleh ya kabeh ge lamun urang soleh ya tetap hayang gegeraan kajen ku dek naon sih kabita ku alam dunia ya Allah ya Rabbi boga mobil kudu diurusan boga sawah kudu diurusan jabatan jeung segala rupa kudu diurusan maot aya naimul gabri di jero kubur aya kesenangan kubur nu nikmatna anu luar biasa kenikmatan surga geus dibikeun ketika orang di jero kubur geus geunaheun dihijikeun jeung para mursalin jeung para nabiyin jeung para waliyin jeung para syuhada ya sholihin nah teu kabita ngeunaheun tan mantak coba sakali deui lamun bener soleh mun datang malakal maut hayang gegeraan los kula mah moal sembarangan ya Allah nailah gambaran-gambaran maut sarajan kula nyampaikeun bari lalagaan supaya lantaran penting sing hade introspeksi mawas diri ketika orang maut rupa nu mana nu bakal datang ka urang Gusti rahasia Allah sing hade tah mah kuari sakadar carita nu bakal ngabuktikeun pasti urang sorangan ganjang Kangjeng naiklah ka luhur ka Sidratil Muntaha bentukna tangkal kayu Sidratil Muntaha di dinya Kangjeng Nabi terus kasinaran ku hese nu nyaritakeun sinarna lantaran lain bentuk sinar nu aya di dieu sinar disebut beureum hejo koneng lain tapi aya sinar di dinya lah Kangjeng mukalamah jeung Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala panjang cerita mukalamahna lantaran ditanya Muhammad cek Gusti Allah hayang naon maneh Kangjeng mah teh hayang nanaon ngajawabna lamun Gusti mere pangkat Habib mere pangkat Khalil ka Kangjeng Nabi Ibrahim mun Gusti mere pangkat mukalamah ka Kangjeng Nabi Musa mun Gusti mere pangkat-pangkat kanu sejen mangga abdi mah nyanggakeun ka Gusti kumaha Gusti we abdi mah tah eta nu hebat mah urang lamun ditanya ku kolot teh ulah haju norolan
Aisyah sebenarnya mah ieu dibere ku abah hayang naon. Terserah abah. Nu cikal pan geus dibere toko nu di ditu. Nu kadua pan geus dibere nu belah ditu. Nu katilu pan geus sawah. Nu kaopat geus dipangnyieun imah. Atuh tah mah tinggal kumaha abah bae kula. Aduh, siap ya ku bager-bager teuing. Geus atuh sasana jang sia kabeh jeung imah-imah. Tah, tak kitu. Urang mah lain, Bang. Ah bapak lu itu geus bere. Itu geus bang. Ieu mah nya kula. Tah eta teu bagus sakolot je anu aing geus ya Bang. Moal bakal dibere helanan. Ulah kitu ka kolot mah kumaha abah bae. Gitu. Sia umur geus sabaraha? Ieu tuh aya 28 mah. Sia geus hayang kawin kencan. Atuh kumaha abah bae tah. Baheula abah rarasaan umur sakitu geus hayang kencan. Deudeuh teuing nak. Geus ku abah tuh dikawinkeun. Mangga kumaha abah bae. Sugan sia geus boga pilihan. Ih, ieu mah nang abah bae, nang kula mangke lain deui. Tah eta hebat tugas kitu. Ulah sok aju norolang bae, ulah. Geus kasimpulan lama-lama Kangjeng teh kemudian diangkat jadi anta habibi. Panjang bacaanana, geus bae diangkat jadi Habibullah. Geus Kangjeng pangkatna Habibullah. Nu mantak zuriatna Habibullah. Salah satu zuriat Kangjeng saat ieu adalah Habib Abdur Razak. Habib teteh nya. Tah ngan aya anu tasreh, aya anu mastur Habib ge. Aya Habib cuman disembunyikan. Seueur Habib nu sembunyi, aya anu jelasan. Ya tergantunglah, aya nu nganyahokeun, aya nu kanyahoan, terserah. Nu jelas Kangjeng dibere oleh-oleh ku Gusti Allah salat 50. Pendak sareng Kangjeng Nabi Musa, ku Kangjeng Nabi Musa ditanya hasilna naon ieu? Salat ya Rasulullah ya Musa sabaraha kali? 50. 50 naon? 50 kali. Sanaon? Sapoe-sapoeuting. Aju nurut bae. Geus kumaha deui atuh. Sambarangan bae. 50 kali salat sapoe-sapoeuting. Umat maneh ulah neuleuh urang Arab, ulah neuleuh urang Turki, ulah neuleuh urang Irak, Iran nu galede. Deuleuh tuh urang Cikupa. Laleutik urang pondok laleutik moal kuateun. Moal kuat kula geus najribah ka Bani Israil bualalade. Salat 3 kali doang teu kuat. Balik deui ka Allah. Turunkeun kitu ulah 50. Menta korting. Korting segala diskon. Ka Gusti minta diskon. Atuh Kangjeng Nabi ka Gusti deui munajat deui. Gusti abdi nyuhunkeun diskon Gusti. Letik lemah. Pulang anting jadi bae 5. Tanya deui ku Kangjeng Nabi. Bari sabaraha? 5. Naik deui. 5 ge ulah moal kuateun. Kudu sabaraha tuh. Pokoknya minta diskon deui lah, diskon deui. Duh, jakang jeung isina tuh ih. Pulak-balik bae boh geus 5 atuh sabaraha moal amal 5 geus sakieu mah geus pasrah bae. Henteu cak Kangjeng Nabi Muhammad balik deui. Moal cak Kangjeng Nabi Muhammad isin ih balik deui mah. Lantaran cek Gusti kieu cenah nu 50 dikurangi menjadi 5 ngan umat Kangjeng Nabi mah bi asyri amsalha hiji dibayar 10 berarti 5 kali 10 50 geus 5 sarua jeung 50 geus lah Musa kajian kumaha ge deuk ditarima bae moal kuateun sia ge coba ge di Cikupa di pondok bakal loba ge nu teu salat manya je coba ge bener kuari aduh Allah ya Rabbi Gusti tas asar lain di majlis asar nage henteu kapuri berduyun-duyun barang ditanya di puri asar jam 5 sia geus salat henteu urang mana teh sia pondok ja bener ya Kangjeng Nabi Musa nyawa wah sia jeung Haji Pendi atuh tadi bareng kadi jeung Haji Pendi teh salat ya 5 ya teu kuat Gusti Allah tapi urang mah alhamdulillahirabbil alhamdulillah urang kuari boga oleh-oleh Isra Mi'raj hasilna salat 5 waktu masih seperempat jam ke jam 12 begitu datang Kangjeng teh
langsung Kangjeng calik di batu. Lamun pernah ke Mekah kabayang Masjidil Haram, Maulid Nabi, Babus Salam, ieu di dia aya batu. Calik Kangjeng didinya subuh. Insyaallah. Begitu calik cak pikiran Kangjeng, aing titah nyampekeun Isra Mi'raj berikut oleh-olehna salat, sedengkeun ieu nu iman saeutikan asana moal percayaeun aing berangkat ka Masjidil Haram terus naik ka Sidratil Muntaha kemudian dengan 2 jam asana lah moal percayaeun keur ngalamun kitu jol Abu Jahal CS mad keur naon mad pugu ieu keur aya anu dilamun bangun pusingkeun amat bad nyata eta wajalasa deui ilaihi calik diuk itulah calik diuk Abu Jahal gigireun Kangjeng nanya bangun puyeungeun amat sih aya naon sih pugu tadi kula bentas diisrokeun ku Gusti Isra minaina di mana ila ain ka mana di dia di Masjidil Haram tapi ke Masjidil Aqsa ayo di Masjidil Aqsa naik ka luhur ka Sidratil Muntaha maneh diisrokeun peuting ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kemudian naik ka luhur langit haju subuh-subuh kuari geus aya di dia berani teu ngomong kos kitu kama hadastani ilaya lamun ka kula naon kitu karena ngundang umat sekitar Mekah ieu ayo eta Abu Jahal giat luar biasa ya Bani Sakif ya Bani Lu'ay ya Bani Ka'ab ta'alau kadarieu aya nu edan ngomong ya kadaya darata dog geus darariuk kabeh simpul aya nu geus nundutan segala geus neleanjem segala cek Abu Jahal mad jelema geus loba caritakeun kumaha hadis kama haddastani caritakeun sakumaha nu kumaha caritakeun ka kaula aya caritakeun Kangjeng tina batu langsung tatih dulur-dulur wahai Bani Ka'ab kaum-kaum Quraisy nu aya di dieu nu haladir di dieu kaula tadi penting tas diisrokeun ku Gusti Allah minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa di Masjidil Aqsa kula naik ka Sidratil Muntaha kemudian kubailal fajri kula geus aya deui di dieu eta urang Mekah aya nu kieu bae ada Muhammad Isra aya nu kieu bae ya percaya eta berbagai tingkah manusia saat eta Kangjeng Nabi nyeri luar biasa nyeri Kangjeng Nabi ieu teh kan rasul ieu teh dibere wahyu tapi ketika dakwah henteu langsung gegeraan ditarima ku jelema nu mantak urang ge lamun dakwah teh tenang wae kajeun encan dititah balik mah ulah kabalik heulanan terus bae heulanan urang mah encan dibadugan, encan ditimpugan, encan diciduhan, encan dihina, kakarak aya nu ngomong kieu doang. Tersepeun kala jelema ngadengekeun sia. Terus umah aing moal deui ya. Ulah kitu ai dakwah mah terus. Nu resep nu teresep sabodo sia. Penting aing mah nyampaikeun. Kitu kuduna. Tak kakarak mantep Kangjeng Nabi kan gitu. Sanggeusna teu percayaeun teh. Ayeuna mah kieu lah, Ahmad. Cek Abu Jahal jeung tokoh-tokoh nu sajana muncul Mut'im bin Adai cek Mut'im bin Adai aing mah memeh kajadian ieu mah ieu berita-berita maneh teh ieu henteu sabaraha teu percaya mah teu percaya bae ngan teu sabaraha tapi kajadian ieu mah waduh aing mah geus luar biasa teu percayana ge teu percayana deui cak Mut'im bin Adai nu mantak langsung Mut'im teu kebal paeh kafir teu percayain jasa Abu Jahal nanya ke Abu Bakar naon mana percaya cek Abu Bakar leuwih ti ieu tentang khobaris sama berita-berita langit leuwih ti ieu ba'idul min hadza kula percaya leuwih tibatan ieu ge percaya kula mah tah nu mantak Abu Bakar boga gelar Siddiq lantaran batur can kahartieun nyana mah geus ngabenerkeun
Nu matak riweuh atuh lantaran di luar konstatir, di luar jangkauan manusia. Khariqun lil adat, teu kahartieun harita Kangjeng Nabi ngalalakon ka ditu, teu kahartieun dibenerkeun ku Sayyidina Abu Bakar. Sekitar Mekah 99,9 teu percaya. Nu matak dijejeleh Kangjeng Nabi, dijejeleh Abu Bakar. Percis kos dijejelehna Gus Dur kuari. Gus Dur Gus Dur dijejeleh lantaran teu kaharti, tenang we Gus Dur. Gus, di Lampung ada yang ngaku Nabi. Ya gak apa-apa. Eta ku enteng ngomong. Nanti juga ada lagi. Kalem be Gus Dur. Gus, sholat diterjemah boleh nggak? Ya nggak apa-apa. Diterjemah daripada nggak sholat. Eta kan jawaban teu ilmiah. Eta cek budak kuari mah. Teu ilmiah. Eta jawaban padu. Tapi jadi tantangan besar. Tapi kalem bae. Baratang kiai kiai mah Gus Dur kabeh tentang sholat diterjemah. Si Gus Dur teh buka dulu itu kitabnya cek Gus Dur teh. Coba diusul fikih, dipikir-pikir. Yang jelas Gus, nggak asah kalau diterjemah. Kan sholat itu dari Allah. Shollu kama raaitu usolli kata Kangjeng Nabi. Berarti kan harus sesuai bacaan-bacaannya juga. Iya, bagi yang bisa, bagi yang nggak bisa kan terjemah ya nggak apa-apa. Jago Gus Dur, jago Gus Dur emang kumaha gitu. Mun aya Cina asup Islam kuari can maca Quran can bisa pan eta salatna make terjemah. Atawa lamun mau terjemah cicing salobana Fatihah bae atawa maca bacaan salian Fatihah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Coba ji atuh Gus Dur teh ya. Gus Dur. Hartina loba nu teu kahartina tah seperti eta Abu Bakar Siddiq ngabenerkeun Kangjeng Nabi teu kahartieun saat. Tapi terus Kangjeng Nabi didesek ku manusia saat eta. Mat, kuari kieu lah. Lamun bener-bener maneh ka Masjidil Aqsa, keun heula ka luhur langit mah. Kuari hayang nyaho heula Masjidil Aqsa. Tah, gigireun belah ditun aya naon, gigireun belah dieuna aya naon, lawang Masjidil Aqsa aya sabaraha, jarak di Masjidil Aqsa ka gunung sabaraha. Hayo. Ditataan ku Kangjeng Nabi, belah kiri Masjidil Aqsa aya tangkal korma, belah kanan kitu keneh, hareupna kitu keneh, belah tukang disipatan. Kemudian jarak antara Masjidil Aqsa gunung kira-kira sekian meter. Lawang, cek manusia cek masyarakat lawangna sabaraha coba lawangna dihitung ku Kangjeng Nabi 1 2 3 lantaran henteu konsentrasi kan Kangjeng waktu diisrokeun teh teu ngitungan lawang kan teu ngitung pan urang ge lamun nganjang pan tilok ngitungan lawang tilok atuh malah lawang hareup teu nyaho lolobana lawang tukang kan ai arosok manyarahoan pugu tah Kangjeng kebingungan didinya, masya Allah, cak Kangjeng, subhanallah, subhanallah, wah asana teter ya, lawang pan teu nyaho, sedangkan di desa sabaraha amat lawangna, ayo cepat, masya Allah, kersaning Gusti Masjidil Haram ku Gusti Allah Masjidil Aqsa ku Gusti Allah dideketkeun di payuneun Kangjeng, plak, Allah karim. Kangjeng bungahna luar biasa. Cak Kangjeng lawang Masjidil Aqsa belah kanan 1 2 3, belah hareup 1 2 3, belah kiri 1 2 3, kemudian belah anuna aya dihitung kabeh persis atuh kadeuleuh jinganan. Cak anu geus jauh ka Masjidil Aqsa, ja bener cerita Muhammad. Ih, bener jasa tama teu misleuk saeutik-eutik acat. Masya Allah dideleukeun masjid. Atuh ulah-ulah Masjidil Aqsa dikahareupeun Kangjeng Nabi ge sakicep atuh ka Masjidil Aqsa. Ti Masjidil Aqsa ka luhur sakicep ku cara sakicep mah tuh babari ulah sagede Kangjeng. Waliullah kuari ieu mah kuari teu kudu baheula kuari masih loba keneh. Anu dideket-deketkeun ku Gusti disebut ilmu toy. Aya inget waktu almarhum Abah kula Muriang parah luar biasa. Kemudian ayah Habib Toha almarhum datang ngendong. Cek Habib Toha, saya akan buatkan obat. Habib mah pan teu puguh nyeun obat nanya nama. Apa Habib obatnya? Kecap. Habib Toha tuh kecap.
sama apa namanya kecap sama cuka, cuman harus pakai jeruk nipis. Ini jeruk nipisna zaman ya Bang Haji Asingnya nyahun beren jeruk ka Tanah Abang ka Serang kabeh neangan jeruk nipis saat eta sulit jeruk nipis hese lah jeruk nipis teh di teangan Serang Pandeglang Tangerang ka Jakarta tah harita jeruk nipis dikerahkeun santri kunaon tuh ya besok aja cek Habib Tuhan teh besok bener tah subuh teh mawa 3 eta jeruk nipis teh masih keneh nyak celakan keneh naon karah getahna aya daunan hiji dibawa nih yang kemarin obat tinggal digituin aja jeruk nipisnya ini Bib dari mana anak dari Irak cekna sanggeunahna we tak ngomong dari Irak wallahu alam ti mana nu jelas bener dideketkeun tangkal jeruk nipis teh cokot diramu kunyana sahiji kecap sabotol kemudian dicukaan di jeruk nipisan dibaca-bacaan kunyana minum nih kalau habis ente apa namanya sembuh kalau gak sembuh ya mati cina macem-macem Habib itu emang kos gitu potongan Habib mah tiba heula unik Habib mah emang ya nama kudu di museum kan emang diinum tak ku almarhum lak bari diusapan ku Habib Toha Masya Allah dengan cepat set eta asma hilang ya Allah ya Rabbi terus jalan mah emang ngagodaan bae Habib Toha mah ka abah teh ngagodaan bae ya cager alhasil cager bae ngendong deui barang ngendong deui peutingna teh eta peuting nyana lila di masjid abah mengaji di majelis balik di masjid mawa korma saat eta lain cara kuari hese korma karena bawa korma teh dari mana Bib sebentar ana lari ke Mekah dulu coba coba ya ta deket jangan Mekah ya Allah ya Rabbi Habib Abbas teh apa Habib Abbas bawa naik sepeda baik nah kuari terus Habib Rojak naik sepeda ngan bedana Habib Abbas mah sepedana tilok di kompa-kompanya nama endahan dibengker bae nya nama make karet Habib Abbas almarhum almaghfurlah nah ceritanya diajak ziarah ku Habib Toha Habib Alwi kabehan keur araya Habib Ahmad Bib kita ziarah kemana keluar Batang udah duluan aja ke sono enggak kita bareng-bareng Habib kan seneng bareng-bareng enggak ini lagi repot dulu udah kita bareng-bareng ke sono kan zaman naik mobil Austin kan duluan ntar saya nyusul pakai sepeda mana bisa pakai sepeda bareng iya tuh udah situ naik mobil saya naik sepeda kita balap yuk iya udah balap nyana eta mobil eleh set maju eleh mobil Gusti Allah doaku aduh eta Habib Abbas teh lain letik-letik jelema tah karar itu nu mantak sing ada Habib masih ada ya Allah ya Rabbi hiji bangsa Habib Abbas pan diajak ka ditu ka mana ka Banten ku Habib Alwi Bib kita ke Banten enggak enggak kita sama-sama cuman pengen dihadiahin sama Habib naik apa ya naik oplet katanya ada perempuannya banyak atuh ya banyak juga saudara-saudara kita kagak udah duluan aja ntar saya nungguin di sana di Banten naik apa ya naik sepeda saya geus bae carita neuti heula naik oplet Habib Abbas baker kerek we di Banten itu darah rata ini Habib Abbas sudah ada di sini Beb bangun lama amat sih Masya Allah etalah Habib eta lain Habib bae sahabat lamun geus diangkat jadi wali Banten dideketkeun Salengkah teh dek ka Mekah Salengkah teh nu mantak besi di Cikupa aya nu teh Jumaah ulah diantepkeun rantai ceritanya sia teh Jumaah aing mah tos di Mekah buku Jumaahna cabok habek Nailah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah geus mengarah kana kesucian batin tentuna Kangjeng Nabi diusulkeun ka Allah hirup-hirup dilangsungkeun ka Gusti Allah henteu sembarangan di samping maksum boga keajaiban nu tadi lam yahtalim qatuto horeng Kangjeng Nabi mah awakna jeung ruhna teh suci lamun urang nyaritakeun awak urang jeung ruh beda ruh mah diciptakeun ti heula di alam arwah
urang mah terbuat tina taneuh panderi. Setelah urang diciptakeun dina rahmi ibu, kemudian ruh dicokot nu urang diasupkeun. Nah ieu roh nu aya di awak urang tersiksa di jero awak urang selama awak urang ieu pinuh ku nafsu. Maka roh sebenarnya mah henteu betaheun di jero awak urang eta. Da ieulah urang lamun nyaritakeun kesucian selanjutna lain saeutik waktu. Nu jelas roh urang bakal kaluar ti awak urang, bakal kembali deui ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Awak urang nama dikubur, tapi sepak terjang selama hirup urang ialah anu bakal dihisab. Mantak sing hade. Nah mengarah kana kesucian Kangjeng teh gambaran, Kangjeng teh mirah, Kangjeng teh kaca. Urang selaku umatna nu geus dijelaskeun ku Kangjeng al ulama warasatul anbiya. Nah ieu terus warasah-warasahna teh anu suci zahir jeung batinna. Cara nyucikeun batinna ieu aya metode, aya cara tersendiri. Digambar awak urang teh ku guru urang, panyakit-panyakitna dikanyahokeun, deuk belah mana heula nu diomean panyakit sehingga suci, tidak panyakit, lamun geus suci panyakit batinna urang bakal hampang awak urang, lempang teh hampang. Lantaran nu gerak lain awak perasaan roh urang salat lain awak nu perasaan salat tapi roh. Urang ngomong nu boga perasaan ngomong roh, zikir roh, lempang roh. Nu mantak kege aya cak Gusti hayang cepet apa hayang lambat ditawaran ku Gusti Allah. Lantaran roh mah bisa apung-apung. Tah, tinggal urang nyaritakeun eta ye, beuki penting ye, mantep ye. Sugan bae balik urang haliber kabeh. Insyaallah asana ieu balik bakal haliber lantaran berkat. Nah hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, yuk urang ngahiji penceramah awal nyaritakeun hidayah, taufik jeung iman. Penceramah kedua Habib Rozak nyaritakeun carita asup ka sorga. Kula nyaritakeun perjalanan rek asup ka sorga. Perjalanan hirup urang kudu didasari ku taufik iman, taufik jeung hidayah. Kemudian melalui kesucian di akhirat orang bakal babarengan asup ka sorga Allah Subhanahu wa ta'ala. Yu urang ngahiji lantaran hartina papisah jeung paberencay. Kasalahan-kasalahan biasa manusia mah, tapi ulah dikembang biakeun. Yu urang batasi kesalahan baik pribadi maupun urang jeung babaturan jeung tatangga, urang silih hampurakeun abeh urang maot malakal mautna kasep di akhirat da urang babarengan jeung ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, pas jam 12 alhamdulillahirabbil alamin. Urayan ti awal tepi ka akhir baik kula maupun lain kula, baik eta ketua panitia maupun wakil Bapak Bupati, urang hampurakeun kabehnya kasalahan-kasalahanana hampurakeun, urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu taala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna jinabah wa la taj'alhu mutasyabihan alaina fanatabi'al hawa. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, Allahumma ihdinas siratal mustaqim, Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Allahumma ya syahidan ghaira ghaibin wa ya qariban ghaira ba'idin wa ya ghaliban ghaira maghlubin, ij'al min amrina ya Allah faraja wa makhraja ya sariqal mustasyiqin wa ya ghawsal mustaghithin. Innaka ta'lamu makanana wa ta'lamu halana wa la yakhfa 'alaika syai'un min umurina. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil